Coba dibuka surat As-Saffat, surat ke-37. Tapi ayatna nu ayeuna mah pamiteul patma ayat 112. Margi 100 ayat 100 mah parantos eta mah ina ayat 112. Ngawitanana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innana na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u wa min nafsin la tashba'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min da'watin la yustajabu laha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم wa nasarnahum fakanu humul alimin ghalibin punten fakanu humul ghalibin wa atainahumal kitabal mustabin wa dainahumas siratal mustaqim wa tarakna alaihima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun. Inna kadzalika najzil muhsinin innahuma min ibadinal mu'minin. Urang neraskeun surat As-Saffat di kawitan nomor 112. Allah dadawuh didinya wabasyarnahu jeung kami ngabubungah bi Ishaqa ku Ishaq nabiyan jadi nabi minas salihina ti antara jalma-jalma anu saroleh. Wa barokna alaihi wa ala Ishaqa jeung kami maparin berkah ka anjeuna teh tegesna ka Ibrahim wa ala Ishaq jeung ka Ishaq wa min dzurriyyatihima jeung ka incu-incuna turunan-turunan aranjeuna duaan teh musinun aya nu ngalampahkeun kasaean wa zalimun linafsihi mubinun jeung aya oge anu darolim kana dirina sorangan kalayan tetela. Eta diantawisna carios anu ngagumbirakeun ka anjeuna
tegesna Allah subhanahu wa ta'ala teh masihan beja, masihan kabar anu kacida pisan ngagumbirakeunana nu tangtos Nabi Ibrahim alaihissalam nu teu gaduh putra dugi ka anjeuna Yusua parantos sepuh nyatangtos hiji kulawarga mah masing kumaha bae oge hoyong gaduh turunan teh kitu. Nya kalimatna oge nganggo kecap basyara, wa basyarnahu jeung kami ngagumbirakeunana. Ku urang kabayang tangtos ka bapak-bapak nu garaduh putra ayeuna kapungkur teh nuju ngarora dina ngali ngawitan gaduh putra teh biasana aya kagumbiraan gitu, gumbira. Duka teuing bapak-bapak gumbira atawa henteu harita teh kitu teh mangga we mutan ka dinya atawa nyebutkeun alah kakarek ge euy sataun geus boga budak sataun deui tambah boga budak deui kitu teh wallah la misawab tah gumbira teu ya yeah. Tapi kauninga atawa tangtos karaos kukula warga nu tos rumah tangga lami can we gaduh putra ieu jadi harapan pisan di dieu digambarkeun Nabi Ibrahim alaihissalam kapungkur. Nu dina ayat Al-Qur'an dieces tembreskeun kumaha kaleresan anjeunna teh nepi ka bahasana ge wa basyarnahu jeung kami ngagumbirakeunana bi Ishaq ku Ishaq lahirna Ishaq kitu dinamian Ishaq waktu sarita teh ku anjeunna teh malah teu sembarangan Ishaq teh geuning di dieu dieceskeun oge margi diwartoskeun oge ku malaikat ka anjeunna Nabi Ibrahim teh nabiyan janten nabi salajengna mah jeung disebatkeun oge jalmi anu salih kitu tah ya. Diwartoskeun yeuh anjeun teh saur malaikat bakal kieu reuwas oge anjeunna teh. Kumargi sakitu dina ayat anu sanes ge diterangkeun tegasna dina surat Adz-Dzariyat Allah dadawuh fa aujasa minhum khifah qalu la takhaf wa basyarauhu bi gulamin alim fa aqbalat imra'atu fi sarratin fasaqqat wajhaha wa qalat ajuzun akim qalu kadhalik qala rabbuk innahu huwal hakimul alim tah dina surat anu sanes diterangkeun kumaha kaayaan waktos harita Rasul Ibrahim alaihissalam nampi beja anu kacida pisan pireuwaseunana kanggo anjeunna sareng bojona
nyaeta nu disebut Ibu Saroh tea. Waktos harita teh Allah nerangkeun dina ieu ayat, maka anjeuna Ibrahim ngarasa reuwah sieun ka aranjeuna malaikat anu dongkap teh. Nepi ka mun urang mamureun geuning yeuh aya tamu ujug-ujug teu cenah teu beja. Kitu tah pan urang ge sok kitu lamun aya nanaon teh kitu. Sokomo aya dina kabingungan upamana. Nabi Ibrahim ge dina dalika didongkapan ku malaikat nu waktu sarita teh mangrupi jalmi kitu tah ka anjeuna teh. Na anjeuna riwas terus we nyararios kieu anjeun teh tong sieun yeuh wa basyaru bi ghulamin alim. Jeng eta para malaikat teh ngabejaan kitu mere beja ka anjeuna teh yen aya anu bakal dongkap nyaeta hiji murangkali anu kacida pisan saena alimun anu terang nyaeta Ishak tea kitu tah. Tangtos eta tiasa kabayangkeun ku urang oge kitu tah kumaha kaayaan anjeuna Nabi Ibrahim alaihissalam sok sanajan eta nu sarumping teh malaikat ka anjeuna. Malahan terus weh dina ayat saterasna surat Adz-Dzariyat eta fa'akbalatim ro'atu fi sarratin fasokat wajaha waqolat ajuzun akim. Terus bojokna teh istrina teh kitu tos nguping kitu teh kacida pisan rewasna kitu nepi ka mun ceuk urang mah ngagorowok meureun kitu berteriak uluh sono kitu. Nah geuning nepi ka ngagebug raraina nyalira eta Ibu Saroh teh lantaran geus sepuh mah nya geus kolot kieu meureun mun ceuk urang dieu mah kitu nini jeung aki-aki rek boga budak kitu ta. Ya aki-aki mah seur boga budak tapi nini mah jarang kapani leres teu leres kitu ya. Nah nepi ka anjeuna teh ngerewes mun ceuk urang mamereun kana raraina manya nu kieu nini rek boga budak kitu teh ya manya ne rek boga budak ya ena sok aya ne ya aya neng aya ne ena teh tinggal dipiceun we engna jadi ne kapungkur mah neng kapaning nu di bumi teh sanes leres teh. Tah hayang geus jadi nek. Kitu tah. Ya, neng, nek. Ya. Nah, anjeuna teh nepi ka ngagebug raraina malah diteraskeun ku cariosna teh dina Al-Qur'an ku Allah didugikeun ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam carios nabi carios Ibu Saroh teh istrina Nabi Ibrahim waqolat ajuzun akim teras nyarios ajuz nini cenah kitu tah nya akimun tuh saya teh kapaning nini anu geus mandul nu teu boga budak wae tiba heula oge kitu mun ceuk basa urang mah kitu tah. Na Qur'an eces pisan disebutna azujun akimun ya orang tua perempuan tua yang sudah atau yang mandul tah basa arabna teh
basa Qur'anna lamun aya jalmi anu teu ngalahirkeun wae namina teh aqim kitu tah. Anti aqim anjeun teh ternyata mandul gitu tah ya. Sok ku urang ge tangtos karaos kitu ieu perkara anu kacida pisan ecesna teh keur salat mah keur ngaji eta. Nu ecesna pisan kitu teh aqimun qolunya aranjeuna nyararios kadzalika kitu ta pangeran anjeun kitu kadzalika kitu qala nyarias rabbuki pangeran anjeun innahu huwal hakimul alim anjeunna teh nu maha bijaksana anu maha uninga keun we urusanana perhitungan jalmi mah tangtos terbatas malaikat anu masihan wartos ka Nabi Ibrahim tea kitu yen Nabi Ishak teh hiji nabi engke teh kitu saterusna diturunkeun ti Nabi Ishak teh engke keturunanna kitu wa min dzurriyyatihi ma panti keturunanna kitu salajengna aya keturunanna eta Nabi Yaqub alaihi salam anu anjeunna oge jadi nabi keneh kadua-duana Nabi Ismail pan aya eta teh Nabi Isa keturunan ti Nabi Ibrahim anu tangtos kudua keturunanna engke teh saterusna oge keturunan deui para rasul salajengna keturunan Nabi Yaqub teh kadieuna nya eta nabi nu panungtungan ti keturunan Nabi Yaqub teh nya eta Nabi Isa alaihi salam sarta keturunan ti Nabi Ismail alaihi salam nya eta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeunaan kelahiran Nabi Ishak ieu disebatkeun oge dina surat-surat anu sanesna dina surat Hud surat ka-11 diwartoskeun di dinya dina ayat 69 nepi ka 73 dina surat Maryam oge kitu tegasna surat 18 ayat ka-49 jeung dina surat Al-Anbiya ayat 72 diterangkeun tah di dinya. Memang di kalangan ulama tafsir oge nerangkeun di antawisna saur aranjeunna teh Ishak pisan anu kapungkur waktos disembelih tea tapi soksananan kumaha bae dina riwayat-riwayat nusanes anu bade dikorbankeun di daerah Mekah tea sanes Nabi Ishak tapi kurang oge tos kahartos tesok aya dua pamadegan tapi saresna mah Nabi Ismail alaihi salam anu aya acara kurban teh kitu. Nah kumargi sakitu eta ngeunaan kaayaan Nabi Ishak kaayaan Nabi Ismail dua-duana oge tangtos aranjeunna teh nu kacida pisan
turunanana kadieunakeun teh jadi rasul. Nabi Ishak disambung ku Nabi Yakub, saterasna muncul para rasul anu sanesna. Nah, salajengna Nabi Ismail kadina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuku urang ayeuna ajaranana katampi ajaran Islam ti anjeunna nu didakwahkeun ku para ulama salajengna. Saestuna mah sadayana ajaran anu eta para rasul teh nampi ti Allah Subhanahu wa taala, sadayana oge eta ngagaduhan keyakinan nu diajarkeun ku aranjeunna teh Islam kene, termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam dina ayat nu sanes nyebutkeun wa ana awwalul muslimin, kaula teh ti keluarga di dieu yeuh pangheulana anu muslim dati kapungkur oge ti jaman rasul lungawitan ti jaman Nabi Adam alaihissalam anu diajarkeun ku Allah ka para rasul salajengna teh Islam oge kitu tah. Nah, salajengna disebatkeun oge dina ayat anu sanes keturunanana teh di dieu surat Hud ayat 71, wa basyarnaha bi Ishaqa wa min warai Ishaq Yaqub. Allah Subhanahu wa taala masihan kagumbiraan ka bojona Nabi Ibrahim teh nyaeta ibu Sarah teh ku Ishaq. Nah, digumbirakeun anjeunna teh sok sanaos tos sepuh oge ku murang kalih pameget anu namina Ishaq, wa min warai Ishaq, jeung sabada Nabi Ishaq teh kadituna nurunkeun putra oge nyaeta Yakub. Nah, aku margi sakitu anjeunna teh tegasna Nabi Ibrahim alaihissalam anu keturunanana ka dieu terus menerus nya salajengna mah ti Nabi Yakub oge keturunanana seueur nya kabeh dieuna teh nu disebut Bani Israel tea, margi Nabi Yakub teh gaduh gelar Israel. Kepengkertos dibahasnya Israel teh kadedeh Allah, kitu gelaran kanggo Nabi Yakub. Tak keturunanana teh aina seueur ngaku-ngaku kitu Israel namina teh, malah aya nagara Israel kitu aina keur ngajajah ka Palestina. Aneh, memang ari ngaku Israel tapi jauh tina naon tuntunan anu diajarkeun ka pungkur ku Nabi Ibrahim alaihissalam sareng Nabi Yakub alaihissalam, kadeudeuh kanyaah kitu. Tah, jadi eta mah ngan ngaku-ngaku wongkul, kita keturunanna mah memang ti ditu, masih aya pakuat pakait sareng keturunanna ti Nabi Yakub alaihissalam nu digelari Israel tea. Tayeuna Israel ayeuna yeuh jauh pisan jeung naon anu aya dina sejarah baheula ditingali tina gelaran eta teh kakasih Allah ka Nabi Yakub alaihissalam. Tapi ayeuna mah tah kacida pisan garalakna khususna ka umat Islam nya kitu. Kumargi sakitu tangtos eta teh moal aya deui iwal ti ku geus jauh tina ajaran anu diajarkeun ku Nabi Ibrahim atawa kabeh dieuna kenyata Nabi Musa alaihissalam nu terakhirna Nabi Isa alaihissalam
mati Bani Israel kene. Jadi Nabi Isa oge eta teh keturunan Bani Israel gitu, keturunan Nabi Yakub. Tapi aneh ye, keturunan kene, seketurunan kene diangkat jadi rasul teu dipercaya, malah diudang-udang gitu, rek dipencit tah, dipaehan nepi ka digambarkeun disalib gitu tah. Padahal dina Quran tos diwartoskeun ku Allah, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Nah maranehanana tuh nu ngaku Israel teh ya, itu tah ya maranehanana ngudag-ngudag ka Nabi Isa alaihissalam, tapi ku Allah disalametkeun. Teu maehan tah maranehanana teh ka Nabi Isa teh, kitu dawuh Allah ieu teh, wa ma qataluhu teu maraehan, wa ma salabuhu jeung teu nyalib. Lain nyalib lamun urang make motor disalib. Ya mah lain, salibna beda deui kitu. Wa ma salabuhu ya malah wa ma qatalu wa ma salabuhu, jelas pisan kan. Jadi Nabi Isa teu dipaehan, teu disalib. Walakin syubbiha lahum, tapi aya jelema anu disarupakeun jeung anjeunna, tah eta anu disalib jeung dipaehan mah. Kitu kamana yeuh? Ku Allah Subhanahu wa taala disalametkeun, diangkat ku Allah dina Quran keneh ka langit kitu tah. Nah, kitu diantawisna numutkeun Quran mah. Kitu aranjeunna teh piraku Rasul Allah, maka diantep ku Allah kitu tah. Nah, anu salajengna tina ayat anu tadi tina surat As-Saffat ayat 117 disebatkeun, wa barokna alaihi wa ala Ishak, jeung kami ngaberkahan ka anjeunna jeung ka Ishak teh kitu, wa min dzurriyyatihima jeung katurunanana muhsinun, aya anu milampah kasayan itu. Tapi ternyata wa zalimun li nafsi mubinun, aya oge anu jalma anu darolim kana dirina sorangan, kalayan eces pisan kadolimana teh. Jadi memang di antara cucu, anak-anak cucu kabinakeun ti Nabi Ibrahim jeung keluargana teh dipasian berkah jeung kabahagiaan. Tah ti anak cucu kadina teh nyebar di muka bumi khususna di daerah eta waktu sarita teh kitu. Bisa wae nepi ka dieu oge kitu. Malah aya nyebut ka dieu cen, cenah tah ka mana? Ke daerah Jawa teh ya. Nah cenah eta mah kitu tah. Nah tuh tapi nu jelas mah tersebar luas khususna di daerah Timur Tengah mun kiwari mah kitu tadi dinya teh tersebar, makalah disebatkeun dia di muka bumi. Aya nu saterasna milampah kasaean, tapi aya jauh oge nu ngadolim kana dirina sorangan kitu tah. Nya turunanana teh padahal turunan Nabi ti ditu teh, aranjeunna teh sarae kenging berkah beriman ka Allah, ngalaksanakeun parentahna ngajauhan sagala raranganna sami rejeng petunjuk-petunjukna anu kitu dina kitab Allah anu parantos diturunkeun ka para rasul sabada anjeunna Nabi Ibrahim sareng sabada Nabi Ishak teh kitu ta. Tapi aya oge sok sanajan geus dipasihan pituduh, dibere contoh ku sepuh, tak iya padoman kahirupan, tapi angger wae jauh
tina tuntunan anu diajarkeun ku Al-Qur'an. Mun ayeuna mah jauh tina tuntunan anu diajarkeun ku Allah ka rasul-rasul teh. Kumargi sakitu aya oge anu zalim kana dirina sorangan kitu ngalaksanakeun upamana kamaksiatan padahal turunan jalma nu saleh ti dituna mah kitu. Jadi teu aneh lamun aya putra hiji putra nah cenai sepuh nama teteh meni rajin pisan ka masjid teh maca Qur'an rajin malah aya ditungtungan malah ustad cena bapakna teh nah ari budak nah cena kieu gitu lain teu diomongan ku kolotna atos dinasehatan mah bisa jadi ya aranjeunna teh malah ku ibuna sok digelendeng upamana lamun eta murang kali kalakuanana teu sae teh tapi kitu mungkin utamana mah tina pergaulan sapopoe eta budak teh nepi jajauheun kana ajaran ti Allah tah kitu tah di putra kapungkur cucu dari para rasul oge kitu ya aya nu saterasna jaradi rasul jaradi nabi tapi aya oge anu bangkawara ceuk urang Sunda mah lain teu di nasehatan tapi kitu gangguan kayana kahirupan mah ya nu penting mah dina ayat ieu nu bieu kurang diaos teh Allah ngingetkeun ka manusia yen ti kulawarga anu mulia anu terhormat teh kamungkinan lain ngan sakadar anu terhormat oge kabieuh dieunakeun teh tapi oge aya jalmi-jalmi anu teu leres katurunan teh anu sok disebut ras teh geuning teu jadi jaminan pikeun jadi jalma anu mulia atawa anu hina kumargi sakitu sadayana oge teu leupas nomor kahiji tina didikan urang tina nasehat urang tapi kadituna ge geuning pergaulan bisa oge mangaruhan ta eta beratna teh kumargi sakitu milarian lingkungan anu sae tempat anu sae keur didikan putra-putri urang cucu-cuci urang eta penting pisan sok sanajan ari urusan engke soleh jeung salah mah gumantung kana hidayah ti Allah Subhanahu wa taala urang mah ngan sakadar nepi ka nganasehatan ngageunggeureuhkeun memang sakapeung sok nyarekan kitu tah tapi nya kitu kamangpuanana anjeunna para rasul ge kapungkur parantos berusaha pikeun ngadidikna ngabinana ka para putra Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub eta teh jalmi-jalmi anu ka Allah ku Allah parantos ditetepkeun jadi jalmi anu mulia kumargi sakitu dina ayat anu sanes ge diterangkeun wadzkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaquba ulil aidi wal absar kitu dina surat Sad surat ke-38 ayat 45 Allah nerangkeun jeung sing inget hamba-hamba kami yeuh di antawisna Ibrahim Ishak jeung Yakub anu ngagaduhan kakuatan-kakuatan anu ageung sareng ilmu-ilmu anu laluhur tapi nya kitu uihan deui tadi keturunan Nabi Yakub nu disebut Bani Israel teh ka dieuna
dina sejarah baheula malah nepi ka sejarah modern kiwari oge seueur nu keuna ku penderitaan jeung penghinaan sababna nya eta berbuat dolim karena dirina sorangan ai kuduna mah ingarasa turunan Nabi Yakub mah ti dituna aya pakuat pakait yeuh nu disebut Bani Israel teh bageur kitu kanulian teh sing inget kaluluhur maranehanana ulah malah ninggalkeun kana pituduh Allah Subhanahu wa taala malah ngamusuhan ka masih sakula warga pan aneh misalna ayeuna teh nu disebut umat Islam kiwari teh pan eces tembres ti dituna teh dicandaku Muhammad sallallahu alaihi wasallam turunan Nabi Ismail turunan Nabi Ibrahim alaihi salam anu maranehanana teh boh urang Yahudi boh urang Kristen ngakuna teh ai kudun makeun we atuh urusan keyakinan madahara rese kitu tapi kudu bageur we atuh lain ngamusuhan tapi ieu mah ngamusuhan wae kapaning ngahina terus menerus ka umat Islam teh kitu padahal masih aya ruruntuina ti dituna katurunan ti eyang-eyangna nyaeta disebut Bani Israil tea kitu tah kaanehan-kaanehan di dunya anu kuduna mah baheula basur batur sakasur kitu jadi dulur tapi malah ieu mah kumaha carana supaya jadi musuh jeung dimusuhan Quran teh kacida pisan ecesna nerangkeun pakait lain ngan sakadar aya sejarah para rasul aya nu disebut rasul teh nabi teh aya nu henteu kitu tah anu disebat mah di urang ka teuing arapal henteuna poho deui nya aya 30 kitu tah rasul teh kitu nabi mah seueur pisan malahan teu diangkat jadi rasul mung jadi nabi eta seueur pisan kitu tah duka teuing kitu tah na akhlakna teh sok sanajan kumaha bae naha dicandak teu ku umat-umat kadieuna katurunan di akhir zaman sokomo kiwari anu numutkeun para ahli ilmu pengetahuan mah karuksakan dunya kiwari geus lain mimiti geus terus menerus lah kitu tah tibareto geus diraruksak itu malah kiamat teh cenah geus sakedeung deui pisan ka urang teh naudzubillahi min dzalik lamun teh mah urang aya dina kadorakaan urang aya dina kamaksiatan jauh tina naon nu tos diajarkeun ku para rasul-rasul baheula nu aya dina kitab contona nu utama jeung pertama nyaeta dina Al-Qur'anul Karim da kitu kaayaanana kedahna mah manusa teh ulah kasaha deui nyandak uswah atawa conto anu sae teh iwal tika para rasul anu parantos ngajarkeun baheula tah aina rasul nu panungtung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu di dinya diterangkeun ajaran-ajaran para rasul teh kumplit pisan yeuh na Al-Qur'an kumargi sakitu Nabi Ibrahim disebutna uswatun hasanatun Nabi Muhammad oge disebut uswah hasanah conto anu sae pisan kitu tah tina ayat-ayat anu tadi teh pakait sareng naon yen kahiji ngeunaan beja nu ngagumbirakeun ka Nabi Ibrahim alaihi salam sareng ka Ibu Sarah nyaeta ku kelahiran Ishak nu anjeunna akhirna diangkat janten nabi janten rasul oge tah memang hiji
keanehan luar biasa margi anjeuna duaan teh parantos sepuh kitu nya. Nabi Ibrahim parantos sepuh, bojona nyaeta Ibu Saroh ge parantos sepuh, tapi Allah Subhanahu wa taala maha kawasa. Tong boro masih keneh aya sepuhna. Tuh, nu teu gaduh indung bapa ge pan Allah manyiptakeun, buktosna Nabi Adam alaihi salam. Mana ibuna, mana bapakna, tapi diciptakeun ku Allah. Sokomo ieu mah aya ibu, aya ramana. Jadi punten ulah pedah akeun wae danini-nini ieu moal hamil pamana ceuk saha. Bener teu moal hamil, buah-buah hamil kitu. Keun wae da ku aki-aki moal hamil saur saha eta teh. Punten nya. Kasih kakek nu gaduh keneh nenek tah kitu tah kahade kitu urang teh ya. Nah salajengna Nabi Ibrahim tur Nabi Ishak anu diberkahi ku Allah dina kahirupan di dunya jeung akhirat, tiduanana teh geuning nabi-nabi jeung rasul-rasul anu engkerna lahir nepi ka akhirna mah geuning keturunanana seueur. Tapi uihan di kana ayat henteu salamina keturunan anu sae kadituna bakal sae deui. Memang tiluhurna mah sarae tapi bisa jadi teu sae, aya nu teu sae oge kitu tah. Kapan sadayana ge keturunan nabi ti Nabi Adam alaihi salam kitu. Ai kedah nama atuh sarae sadayana tah teu kitu. Ieu maksudna lamun aya hiji kulawarga anu didinya teh teu sae padahal turunan jalmi anu sae, lah kitu we kaayaanana. Memang dihanjakalkeun tapi lain hartina kudu dicaci maki margi kahirupan mah kitu. Gogoda kahirupan teh seueur pisan. Jadi henteu setiap jalmi anu soleh ngagaduhan anak cucu anu saroleh, saroleh sok sanajan urang hoyong pisan. Gaduh putra teh, gaduh anak teh, gaduh keturunan teh, ieu jalmi-jalmi anu saroleh. Tapi sok sanajan kitu ulah leupas mun dina bahasa ieu mah nyaeta kahiji pendidikanana, nu kadua pergaulanana. Pangpayuna tangtos di bumi urang saterasna mah aya lembaga-lembaga pendidikan. Sakitu panginten, mudah-mudahan we urang sadayana yeuh sabada boboran yeuh kamari ya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna minkum, taqabbal ya karim. Mudah-mudahan bekal katakwaan teh anu dijanjikeun ku Allah dina Al-Qur'an ku urang tiasa prung dina laku prak dina amal urang sadidinten. Sakitu kumargi eta maka ibadah parantos dilaksanakeun kurang sadayana insyaallah ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.